Barunteun. Dip. Dip. Hei, Bah. Boga hayam. Woi. Hayam alus. Tiarita. Hayam pelung. Oh, kate, kate. Anu kongkorokna panjang. Kate di mana horeng, hayam pelung. Hayam pelung Cianjur. Alus tingali tah. Lain hayam ketawa. Anu bisa seserian hayam naon? Eta mah hayam asmara. Anu kieu tah, tah. Anu kieu. Tah ieu mah Semoga gede. cecewan anyar deui wae. Nya tapi ieu mah ngora keneh. Ngora keneh da anyar manggih karek sataun lah. Di mana, Bah? Di Gunung Padang basa Abah indit. Oh, Nyaho teh Gunung Padang. Aya naon Gunung Eh. Padang? Di Cianjur. Geus pernah ulin cek ditu. Can, Bah. Heuh. Ada yang unggul, Bah. Eh, atuh peperiheun urang teh. Ngurus-ngurus atuh ulin-ulin meuli karcis. Abah pernah ka ditu? Acan. Saya tahu kan di Gunung Padang. Samemeh ke Gunung Padang Abah manggih hayam leutik kumupu keneh dibawa ka imah. Ti leutik keneh eta. Ti leutik keneh. Nya teuing da teu nyaho ieu teh bikang jalu ting bencong dingaratkan si Jenggo ku Abah teh. Teh jalu atuh teh. Alhamdulillah jalu. Jalu. Nya. Jalu eta ya jegeran gitu. Sorana ieu mah. Alus. Daharna naon eta? Hah? Bere dahar naon? Ku belut ieu teh. Dicampur beas pandan wangi. Bekieu nya. Bek, nya, lamun lamun teu dibere eta moal daek nyatu. Welaan puasa. Mahal keneh eta. Kabeneran aya nu masuk aya belut mati mudrik. Bener belut. Oh, Kang Mudrik lah nya. Nya mudrik. Oh. Atuh eta beas pandan wangina we ti utai. Oh, ti Kang Utai. Sapoe saliter 11.000 saliteran teh. Abah mah menta teu dibere. Tah diical, Bah. Jang hayam mah dibere. Moal moal diical ieu mah. Ayo. Pernah ku Pak Bupati Kang Ivan Repano ditawar teu dibikeun ku abah mah. Teu dibikeun. Teu dibikeun. Yang kelas berarti eta mah. Kelas ningrat ieu mah sorana ge si ningrat. Ditawar teu dibikeun biasana sok leungit. Hah? Iya ngambek. Tong kitu Gun. Ai lauk kamari kumaha? Keula aya deui ku Pak ieu ku Kang Iwan ditawar malah rek disilian ku Suzuki Carry 85. Nya tuh aing teh asa kahina. Lamun kitu mah ku Avanza kitu puguh. Ieu ku Suzuki Carry tahun 85. Ku Kijang Super dah itu teh. Rada di pikiran teh eta mah. Tapi tahun kolot. Teu naon. Eh si teu. Eh, Vespa torongtong. Tah jang. Isukan rek lomba ieu teh. Rek dilombakeun. Rek dilombakeun. Kemana man? Lomba hayam. Nu malu hayam teh. Oh, pas isukan Agustusan. Agustus tanggal 8 tapi Balap karung. Eh si eta nya nanya teu nyari. Orang mana eta? Ari hayam palu, hayam pelung lombana kumaha? Loba naon? Yang panjang. Bah. Lobana apa panjang-panjang? Panjang-panjang kumaha ieu teh? Panjang naon Gun? Kongkorongokna atau kumaha? Nya kongkorongokna teh. Apa tarik-tarik? Patarik-tarik jeung papanjang-panjang. Biasana mah mun keur kieu teh sok ngorongok. Aya jampena. Tapi eta teu disada-sada tah tadi mah. Pae modal eta mah hayam. Urang harewosan ku pas geudeung. Tah kadenge nya tong digebah, tong digebah. Mana Tong digebah. Bukan sorangan. Eta aya sekali deui. Tong digebah. Atuh eureun digebah mah. Isukan doakeun nya. Siap. Siap, Bah. Cing juara. Juara. Lamun juara mah bisa beunghar abah teh meureun. Ya kitu we nya atuh nya. Nya, Bah. Ya, sanes. Bade wi wae. Ya rek nongol teh ka Pak Iwan. Oh nya nya. Pak Iwan. Pak Iwan. Ieu nya sekolah tuh. Henteu tara, tara, Taranya. geus tara. Yuk, maranga. Tah, Tah, denge, sorana halus. Oh, Denge teu. halus pisan. Halus pisan euy. Duh, modal nih.